Ji, ji, poe ayeuna sepi pisan. Heuh, puguh Jai euy, ka dieu ka ditu ka dieu bisa bae, ieu bae euy sepi bae. Ayeuna mah cuang dengan nu apes bae yuk. Tangan nu apes anu kumaha Jai? Nu apes bae nu kumaha tuh? Jai, ayeuna mah cuang nangan kalapa bae yuk. Gaskeun. Aduh, panas-panas kieu euring. Ngeunah minum kalapa teh. Bae kalapa muda, seger pisan. Enak euy. Kurang euy. Es batu nos bae seger juga nih mah. Minum es batu ah. Gila. Agean ngerek ninggal kalapa. Kela Jai, kela, jeuleu eta tah. Eta teh kalapa teh ngeunah mah Jai euy di imah mah euy. Age atuh cokot kita tunggu jamana. Kela tuh, oge aing teh punya bae cokot marah ku aing. Oke, ayo. Age. Age. Age, age. Anjir. Kalapa aing kalahan eueuh babi babi. Duh, aing teu masana nyokotna deuh. Aing kanyahoan ku aing jotos deui. Di beji deh minum kalapana. Heuh atuh Jai deh. Ya pasti dia bisa aman. Anjir, teu masana kalapa aing deuh aing. Ngeunah ngeunah ya atuh aing meta anjir. Yo yo hujan tuh ya. Hujan ini. Yo boy aing ngasih sigana teh hujan di dieu euy. Tuh. Aduh. Jadinya aneh ya di nu di dieu. Nya nanahan di dieu na areuh ih. Aing nya kuat teh lah, pan di dieu aya jamaan. Nyaho teuy. Ampura rumah. Kepet sia. Eh, ampura. Kabus sia, awas sia age panggih ku aing dibek-embek ya. Aing mah kalapa kalah dibeakeun, aing dikihan. Aduh, aing mah apes mah euy. Jai deh, aing mah ngala bae di kalapa di kebon aing jai. Kalapa sanya nu rek dialana? Kalapa nu aing atuh aing boga kebon di ditu ge, kalapa loba di ditu mah. Bisa lah, aing percaya kanyana age ayo. Ayo gage. Reka Randi duaan bae geus kayak manuk bodol. Biasa din ya. Jalan-jalan be siang menuju sore din. Tak itu ari nenah teh makanya tujuan. Tujuan naon? Ieu bego tujuan. Ya maksudnya mah Reka Randi deh. Tapi itu kajelas ngomong teh. Dah din, aing mah cuang ngopi yuk di sawah. Ayo atuh seger jigana ngala kelapa di mana emang? Kebon aing, duh pamedin sana ngopi jeung nyane mah nambah. Nambah naon emang na? Nambah semangat atuh. Anjir. Ih babe suganya teh. Ayo atuh. Ayolah. Ini di kebona. Tah jai eta kata kalapa lagi sia teh naik ke jai. Oh, kela. Ayo lah. Jangkung euy. Kela aja aing buka celana heula. Gage atuh Jai. Nyoting ngakapa bae laman. Euy. Rek nadar yo, alun di kebon aing. Eh mang, biasa ya. Kalau dulu Indra. Jama saha eta? Ini terkenal aing. Aing teh boga kebon kebon lemon di dieu teh. Itu teh sabenerna mah lain kebon aing gitu. Terus ini saha? Ada kita kebon. Surang kudu kumaha ih. Geus enak mah bae nya. Langsung bae. Mana kabur kabur kabur. Nya kandi iro, ih diajak ngobrol tekan mabur. Ih, masa tuh. Oi, sia kena di dia. Ngaka apa, Mang? Kalapa sia sia diala, kalapa aing diala sia. Aduh. Bos, bukan. Heeh. Aning si Aji. Teh, eta budak kali. Turun tuh sia we. Turun. Oh, Mang, ampun, Mang, ampun, Turun, sia. Ampun, Mang. Ulah pengipak turun. Ampun. Turun. Tuh, ampun, Mang. Ampun. Itu jelas tuh, ah itu si aja itu jelas ku zaman eta teh pada lain kebun aing itu teh, ku aing bobodo itu budak dek bae. Oh, jadi itu lain kebun Yani. Berarti Yani ngabobodo aing dong. Eta teh sabuna lain kebun aing deh, aing tukang kabur bieu, tanya gebuk ayo.